Barudak zaman ayana, geus leungit sipat erana, lamun maraki calana, papondok-pondok makena. Betul? Parawanda lolobana, nongkrong di jalan jeung harimna, bari nembongkeun pingpingna, da make kolor akina. Ibu-ibu zaman ayeuna make kolor salakina, bari nongkrong di warungna, ngajojore salakina. Betul. Mun salaki teu boga duit, ka salaki cawa ciwit, da angge jeung cabe rawit, ka salaki nganggap berit. Mun salaki duitna tebel, ka salaki sunggal senggol, da angge jeung lauk tongkol, ngabibita sayangkeun. Anggap sesuai kasetnya.